kasawang di keanggangan leka tempo di kejauhan alam nusa itu indah hijau ngemplok poplakan curi corcai anu tapi kan ini jalan nusa itu alusna pogi kendaraan nusa itu dari kaya anteh di alam dunia anu sakitu endah na ciptaan Allah anu kurang kudu disyukuri yang dihormati iji pertanda kagungan Allah leuwih ti sagala-galana.